nah kudu lincah kudu bisa tiluhur jana malung-malung langka daging wong ditulung angka elinge kecap lamat kecap kuningan lamat-lamat kula kelingan lamat-lamat kula kelingan Eling-eling mangka eling kawala kaulama ringis turunkeun hayang turut-turut tapi kudu nurut kami aduh rek nurut kade bising kaula ragrag meureun kaula tatu moal diturunkeun kalau diturunkeun Dharma wawayangan bae ragataya pangawasan ragataya pangawasan nanaonan make jeung kaula dipaling eta mah ngahaja we oge titah ku Kakang Abimanyu henteu karep abdi aduh naon maksana calik we calik balung-balung langka dagingnya wong ditulung langka eling Indramayu buyut tubang wong diwayu boyang paingang tangan suka banyak gentimu lah ngaturakeun pujalan puji numata Kang Maha Suci dumateng Kang Maha Suci la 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 mugia mulus rahayu wilujeng kula sedaya Bapak Hajah wilujeng kula sedaya Seniman lana seniwati warisan sing para wali warisan sing para wali la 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 lambat-lambat bae gendingan nek kepirang kula sing katebihan
mamantira tangan demah layu sewu pada makulingan kaget kuniraan ningali kaget ku melitir ataruk palas lirkan dak sinambar gelap kaget ku melitir ataruk palas lirkan dak sinambar gelap dia sinambar gelap ya Allah Jukung sauyunan di kawin jeung babareng Dewi Utari Putri Wirata ngaraos kaget wireh icana kajomantara kudawala nyatana dipaling di Taman Sari ngandikanipun Dewi Utari madu dawala abdi kula naon sababna pangamaneh maling kaula di Taman Sari tanpa seizin ti Kang jeung Rama tanpa seizin ti para pahlawan ti lanceuk kaula Kakang Seta keur naon disebutkeun nu maling kudu izin heula sok teu puguh aya abdi teh maling ngadagoan bongo naon maksudna pangamaneh maling kaula cing hayang nyaho nah ditugasku Kakang Abimanyu dititah ka Manukara sanes dititahku Ramana Arjuna sanes nah dititahku para pahlawan nu sejenna sanes niat saha niat abdi maksud kumaha karep abdi we ieu mah maksudna daya sanes eusina mah abdi mika cinta anu gelis Dewi Utari maneh bogoh ka kaula sumuhun aduh kagila-gila teh ngrawala sing ngukur baju ka awak ulah ngukur baju ka munding nah geuning teu nalipak pisan teu nalipak kumaha kitu agan teu nalipak pan kaula mah gelis nya pangna abdi cinta teh berdasarkeun neng gelis lamun goreng mah alim lah hiji kitu tapi eusina maneh kudu ngeunteung maksud agan pangna ngeunteung abdi kedah kumaha maneh teh jalma panggoreng-gorengna salam dunya duh Gusti nu agung teu pikeun ka disebut panggoreng-gorengna salam dunya abdi panggorengna agan bener nu mawi abdi mika cinta ka nu panggeulisna ieu mah luyu sareng lagu kopi susu moal milarian istri anu goreng rumaos abdi mah goreng rek milari istri nu geulis sangkan boga anak kopi susu goreng henteu geulis henteu kitu abdi wah bisa sia kurang ajar nah maneh teu apa dawala teu apal kumaha kapan kaula teh ek dikawinkeun entos nikah teu acan acan lumawi pangali paling oge teu acan nikah upami tos nikah mah moal mali paling nembe bade berarti lamun kitu mah maneh teh rek maksa abdi mah moal laksana lamun teu maksa ka istri daru masa kitu abdi mah sok sieun nu kasep jeung nu geulis mah sok sieun hamil duluan gitu nah kabina-bina teuing make jeung hamil duluan heuh bilih gitu kapan poe ieu menurut informasi Ramana Kakang Abimanyu teh nanyaan sumuhun terang narosan teh dinten ieu kunaon kumawani kumalancang eta teh basa-basi nini leumpang gancang kurang ajar make kalinya jigna make jeung dibulak-balik teh dibulak-balik tutung sabelah sorabi oge ana maksud nu tertentu make jeung tong tertentu sagala ieu niat abdi niat abdi mika cinta ka agan-agan suka henteu upami ditikah wabi
kurang ajar tesudi abriga-brigan tesuka jeraga-jeragan munggul apruk-aprukan tekersa moal naik numawi ek dipaksa kersa wae nuhun tekersa ek dipaksa eta mah rek masrahkeun diri sakujur cenah kedah-kedah teuing agan masihan perskot ka abdi teu acan nikah sae kitu mah tuh ayeuna mah tos zamanna kitu teh tesudi pulangkeun deui kaula ka Kangjeng Rama moal teu ibur maneh bakal ditewak nyatana ku para pahlawan di negara Wirata. Mangga we siap abdi rek ditewak musaha bae mangga siap. Bade ku hansip bade ku polisi mangga siap tos rumaos abdi mamaling maling agan upami abdi teu keureuweut malaksana abdi wayahna we agan naik teu naik bakal ditikah ku abdi bakal dicanak ka mana we ayeuna rek lumpat-lumpat ka mana ngarumasakeun abdi mah jalmi goreng lamun teu maksa sok terlaksana gitu ieu teh papatah Pak Guru ti enggal wangi anu nembe parantos masihan Samsu teh ka dieu nuhun kitu ka Pak Guru Pak Guru Hendrik ta pimpinan Jaipong di alah mun aya mah heug dua kitu bejang kuing kabeh dawala tong ka mana karep nyarita pulangkeun deui ka Kangjeng Rama moal meunang ngabiayaan bising maneh perlu hayang pakaian anu alus maksudna asal kaula pulangkeun bakal dibere pakaian alus aldi mah nalipak sorangan jalmi goreng pakaian lagi nu goreng aldi mah tah diiket oge meunang mulung lap mobil itu dipake iket teh kurang ajar ting pulangkeun moal leumpit dawala nuju maksa ieu Dewi Utari lajeng katingali ku para korawa nu dipimpin ku Resi Komaya bocah korawa hege tempo tuh si dawala bener lain ukur beja ti Arjuna si dawala geus maling putih hege tewak aduh agan punten ieu bilih bahaya kumaha wayah ngalebet heula kana kantong ku ali bakal dilebet kana kantong ieu bahaya aduh ampun teuing dawala pulangkeun moal mali pulangkeun asup ke dapur kana kantong ya anu geulis Utari geus asup kana saku uing di saku uing mah kajen di luhurna si caleutik anu leutik nu gede teu burung asup bae kana kuring sok rek kumaha wae ge bising rek olahraga di jero kantong aya teuh geuningan katingali dawala ieu abdi saha aing kobayana tuh si pangaco yang geus boga musuh uing kurang ajar kumawani sia maling putri para korawa ulah tewak hege jual barang katak we seureung ieu teh di mana ieu ai di asina ya ulan di asina sumuhun bener si dawala piraku teh apa setiap irungna panjang kieu si dawala kurang hajar sia kumawali sia boga angkeun naon kumawali kumaha ai agan Citrayuda nya ai Citrayuda kurang ajar sia ka semaling ya maling naon maling putri upami maling teh kedah bukti kedah aya laratana mana buktina dibulikeun sabarajan dibulikeun sia di kurungan moal buah kuboboko sia sia ka mana karep jeung di kurungan kuboboko memangna hayam tah naon ai putri teh kapan gede boa teh kuayakan alasan menang meuli padahal gantungan geus diheulakeun dicongok lagi segitu biasa
nya geus kahitung ieu ku urang teh nayaga 27 eta gantungan pokok aya 18 sebab teu pasea asa isup-isup keur. Bea ku rombongan artis berat. Keun mun ka Bandung ke bakal mawa sabaraha hiji yeuh. Aduh. Tah kitu we. Kurang aja sia bala. Kumaha? Lamun teu dibuktikeun sia utarik. Poe ieu sia bakal utah getih ku aing. Gagabah teuing make jeung utah getih kumanana ieu. Uing mah moal sieun bujeng-bujeng Pujitrayuda kabeh korawa ka dieu sok ditadah ku. Kurang ajar. Boga tangguhan naon ieu. Citrayuda geus kasor. Boga jurus-jurus bebesal mah. Isim besal mah. Alah. Moal nyaritakeun sabelada lamun uing teu ngadahar cabe, moal nyaritakeun asinna uyah lamun teu didahar asinna. Moal nyaritakeun urang astina gagah lamun can dicoba kurang ajar wani sia lain. Tuh kudu loba carita der rek make jurus kurang ajar bodar sia boy sok jadi sia jadi